dunia termasuk di belahan bumi lain. Hayang diuk di masjid, hayang jongjong sholat berjamaah, resikonya nyawa. Lamun manehana tentara Israel merewan teh umpamana 10 menit, saya umat Islam sholat 5 menit, nyesa waktu 5 menit, tidak izin tentara nongkrong di lawang, nyekel Quran, kapohoan, sabot maca Quran, leuwih, lain 5 menit maca Quran 7 menit. Adu nasib ke umat Islam, minang karada alus nasibna diseret, digusur, beuheung bajuna digusur, diseret, dibantingkeun, kawas-kabantingkeun anak aing umpamana. Eta teh minang ka nasib alus, ayeuna teh kali baheula. Duokeun ayeuna. Lamun nasib gorengna langsung kajeun keur nyekel Quran, maranehna teu kompromi, da bongan dianggapna melanggar, geus bubuh dibere waktu lagi 10 menit. Ieu jadi 12 menit. Emang kudu kompromi deui. Kejamnya tentara Israel seperti itu. Kejamnya Yahudi Nasrani terhadap umat Islam. Cari cincong Yahudi Nasrani di Indonesia, peda di Indonesia mau umat Islam loba. Jumlah manehna saeutik Yahudi Nasrani lamun rek make gaya di Israel, gaya di Uighur, gaya di bangsa-bangsa lain. Lamun orang-orang kafir Nasrani Yahudi di Indonesia memperlakukan umat Islam seperti di negara-negara lain, abdi yakin manehna apun jeung meregang nyawa lerang nyawa umat Islam Indonesia bakal bangkit. Jajantungna pindah kana genggerong, pasti umat Islam tidak anggal tinggal diam. Temenang ke masjid, temenang berjamaah, umat Islam ngarep mau ngitung kalah dan menang. Mantap di orang mah kudu mampang bapak sholat ke masjid sing betah cicing di masjid. Mun aya pengajian mengonan sing betah dina ngaji pangengonan. Gaduh budak sina masantren sina ngaji sina wedel iman Islamna dari Indonesia ke kaharep mah kapayun 10 tahun berarti ayeuna ulah jauh teuing 20 tahun di Indonesia. Kita tidak tahu siapa pemimpin di Indonesia untuk 20 tahun yang akan datang. Apa yang akan terjadi di Indonesia 20 tahun yang akan datang di ayeuna? Abdi mah hitung 100 tahun deui di Indonesia teh. Terhitung 50 tahun deui, tahun 2024 ke tahun politik, tahun pilih pemimpin ayeuna. Siapa pemenangnya? Siapa yang dipilihnya? Saha nu boga suara? Repotna pemilu di Indonesia teh nu gableng suara jeung nu ngitung suara beda. Tadi bilang boga suara sih, anu ngitung suara sih, jadi pemenangnya telah pada usaha. Hari kampanye malu saya, kalau saya terpilih, saya janji tidak akan menaikkan harga BBM. Kalau saya terpilih, sekali lagi janji saya tidak akan menaikkan BBM. Kalau saya terpilih, 20 juta tenaga kerja akan saya buka. Begitu terpilih, ayo ayeuna wae gas geus dibicarakeun teh da mula. Lamun tulus di Indonesia gas mau dimusnahkan, ganti ku listrik kabeh ayeuna mah. Masak pakai listrik, mobil pakai listrik, motor listrik, kereta pakai listrik. Oke, cek ati empek teu naon masak pakai listrik, tapi kudu dipikir tuh umat Islam, rakyat-rakyat kecil anu mungkin manehna teh nu pendukung, nu memberi suara, nu milih, nu nganterkeun manehanana duduk di singgasana keemasan, bela wong cilik, tempo wong cilik tuh pedagang keliling, tukang dagang cilok, tukang dagang siomay, anu anger
Mana tukang cirek kudu bawang putih listrik, goblok. Turun ke yang ini. Bapak-bapak pasti tahu, jangan pura-pura tidak tahu dan jangan menutup mata. Ayo namanya 2024 sanepi jelema geus mungheng ayo calon kudu ieu, calon kudu ieu, calon kudu ieu. Politisi busuk mulai berapat butuh suara. Da apal di Indonesia mah masyarakat mayoritas muslim hampir nembut umat Islam di Indonesia teh 230 juta. Sedangkan Protestan Katolik Hindu Buddha lamun dihijikan paling banter 40 juta sekian. Piraku 40 juta rek-rekeun suara 230 juta. Artinya siapapun presiden pemimpin di Indonesia yang terpilih, diakui atau tidak, itu di dalamnya sudah ada suara umat Islam. Makanya pemimpin di Indonesia sampai terpilih wajib berpihak umat Islam, bela negara Islam, jangan melupakan suara rakyat yang memberikan suara kepada Anda. Yang pilihan butuh mata kaina hati-hati, loba caleuh bulan daang ka pasantren, loba bungao di kerudung, loba monyet garon pakai baju koko, pakai kopiah, geus bubuk kafir pakai kopiah, pakai baju koko. Semua mata pilih umat Islam, kafir mah kafir we mesti dikokoan, dijuwahan, mesti diudeungan. Coba-coba dengan singgah kasar rumah, gaya singgah kasar rumah. Ya kudu mikir bersama ya rakyat Indonesia. Umat Islam bagaikan makanan di atas meja diperlakukan kurang baik. Ada hadis yang membicarakan Rasulullah di akhir zaman hampir umat Islam nasibnya tidak ada bedanya seperti makanan empuk dihidangkan di atas meja, siapapun bisa menyantapnya. Artinya umat Islam manukul dipakai kambing hitam, mukul dipakai jojodo, dipakai paninca, kami mukul pakai jojodo. Umat Islam mun masak mengadukul pakai dieun serehna di dieun salamna. Ibu Gari kaliwat ini pakai daun salam ngarah sungit. Dua lambar, tiga lambar anjlong kudu. Tadi itu seliwatna asap, salam dari kibri-kibri ke tinggi ke dipicen tara dihakan daun salam nama dipicen we. Nan tutur sengit we ngumpul. Ari keur sengit daun salam di teteangan, giliran asap dibuang dicampakan. Waktu kampanye butuh suara Islam datang lobana. Tadi nunggu mama menang kamodor usia togenan. Ayo jadi umat Islam pakai keset dika kesek dika kesek rakyat terima dika kesek dika kesek dibaturin di Filipina di Indonesia oke nanda nulutang. Sedangkan mati hidupnya agama Islam itu tergantung kepada penguasa, siapa penguasa di negerinya. Kau baru-baru di negara sadesa, Pak Ibu sadesa. Rek syukur, rek bersyukur agama Islam di desa mah peranan ibu bapak kepala desa itu sangat menentukan. Contoh kecil lah, jauh lamun di urang kepala desa nate beda agama. Geus pasti ngadukung muludana teh moal sabaraha. Gak mau dianggap penting agama lagi beda. Ulah-ulah kepala desa beda agama, kepala desa beda paham we. Katakanlah anti rajaban, anti muludan, anti peringatan hari besar Islam. Moal ngadukung mesti kaya muludan dia moal boro-boro di kantor desa hayang muludan. Nyebut lagi eta mah maca marhabah, maca mudah, maca simtuduron, rantak sekar. Papatungan duit pakai muludan, mubadir, mual jadi ibadah, jadi parentah ku Rasul lagi, oboh di Nabi nagenan bid'ah muludan mah dolama neraka. Kembalikan masuk akal. Diulang saja. Ibu kepala desa hadir, perangkat desa hadir, BPD hadir, ketua MUI hadir.
kaul pemerintah hadir, sekretaris desa hadir, sadaya hadir. Naon sababna? Ada juga orang Islam cinta Nabi sama dengan kiai, sama dengan ulama, cuma beda profesi. Makanya dilarang, malah didukung. Aya wartos mah ieu muludan teh agungna biayana ti ibu kepala desa saurna ieu. Abi teu terang ibu kuuna nu mana ngan aya wartos omong ibunya benten sebab geulis lagi beda. Terus dua masa sembunyi payunan asli ieu tidak mengada-ada wadi dituntut di akhirat. Kita tadi feeling abdi pasti ibu kepala desa nu ieu. Cek hate abdi menerang non sababna beda. Gaya pantesna geulisna dandanna ge beda. Memang pemimpin mah kudu leuwih ti sejenna. Aya wartos mah ieu buludan teh gegedena ti ibu kepala desa anu kageus dibikeun nu kancan. Naon sababna? Ya atuh ada tanggung jawab. Pesantren nu aya di setiap desa itu aset sebetulnya. Sabab lamun desa teu aya kiaina, lamun di satu desa teu aya ulamana, lamun di satu desa teu aya pesantrenna, jarang desa eta mengukir prestasi, jarang. Terutama di bidang prestasi nu nyangkut soal religi, soal agama. Atur urang ke hati, Pak. Lamun di satu desa pesantren eueuh, ajengan eueuh, madrasah diniyah teu aya, sekolah agama teu aya, kegiatan maca Quran teu aya. Tapi di desa batur mah anu subur, madrasahna subur. Tiap bulan atau tiap tahun diayakeun musabaqah tilawatil Quran. Di desa batur mah muncul juara umum, juara 1, juara 2, juara tahfidz 5 juz, juara tahfidz 10 juz, tahfidz Quran 20 juz, tahfidz Quran 30 juz. Lamun boga pesantren mah ieu urang teh regreg terwakili musabaqah kitab kuning, musabaqah qiraatil Quran. Sek menang ku desa urang desa Bojong di kabupaten diumumkeun sa kabupaten Kuningan musabaqah tilawatil Quran, juara umumna dimenangkan oleh kecamatan Cilimus, pesertana desa Bojong. Nu dipanggil ke kepala desa jeung camatna, moal ajengan nu ngabulukna moal sing caru saha nu mahalukna ya camatna, saha mahalukna kepala desana. Sudah ditanya, ieu juara musabaqah tilawatil Quran atau musabaqah qiraatil kutub, saha guru ngajina ajenganna saha? Moal tara kasebut. Mun dina tuangeun mah ajengan mah ulama mah kawas gula. Ari paparentah kawas kopi. Ari kopi geus ditinggal di gulaan mah tara disebut kopi di gulaan, cik kopi. Gulana mah teu kasebut. Padahal lamun mungkin rata-rata jelema lamun maksud minta cik kopi teh kan kudu aya gulaan. Dari dinyo kopi-kopi ngumpul mah mabuk salakina ge borontot. Kopo mah juga nanti suka songol. Icing. Maenan aing sia teh. Pirang sia belebuk teu ngati aing minta cik kopi. Nah sia mah kopi teh kopi ngumpul. Ngalah aing modal sia. Seblok aing kana mata sia. Beda teu aya gulaan ngomong make bahasa Arab. Tapi lamun kopi ditinyu make gula kawung sengit anu ngaleut kopi bari kieu teh tah. Contoh dari mah kurang gula. Bukan dari gulaan. Disebut apa cek kopi, ulama mah disebut. Ulama mah bagaikan gula. Mata ari gula teh hurufna opat GULA. Giatkan usaha, laksanakan amanah. Gula. Nu ngomong kiai. Nu ngabina pendidikan agama kiai. Nu ngajar masyarakat anak-anak ti muda ti praktek wudu, praktek salat jenazah. Nu ngajarkeun tauhidna, nu ngajar fikihna, nu ngajarkeun tasawufna, nu ngalempengkeun iman Islamna kiai. Begitu manggung jadi juara minimal lamun di kabupaten diumumkeun engke juara kabupaten dimenangkan oleh kecamatan anu mana kecamatan yang ditanya pacaman nu kahareup pacaman nu menang piagam pacaman aya nu ngawulung lain pacaman nu ngawulung
tak jadi kiai mah biasa keun bae tong teuing hayang kasebut ajengan kiai mah teh disebutan ogenan kajen nu penting mah substansina wae masyarakat berakhlakul karimah agama Islam napageuh sadar hukum taat bermasyarakat berbangsa bernegara tebih tina rupa-rupa malapetaka. Saya yakin solehna umat, solehna masyarakat, berakhlakna masyarakat dari mulai anak muda sampai dewasa itu pasti hasil karya para ulama, para kiai siang malam memberikan sentuhan religi. Hasilnya manusia beradab, manusia sopan, manusia santun, apalagi hormat, kumaha anak kanu jadi indung bapakna, kumaha raya kanu jadi pamimpinna, kumaha hidup tetangga cinta tanggana. Itu kabeh hasil pendidikan ngaji di masjid, di surau, di madrasah. Itulah karya para ulama, para kiai. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Orang terlampu. Nah tahun 2030 2040 Indonesia rek ngerekene kieu. Apakah tahun 2050 bakal datang? Memang terami tapi ka tahun 2050 teh 2022. Tinggal 28 tahun dari. Tapi kan kita tidak tahu 20 tahun dari itu kayak kene duka orang nya abdi ya. Abdi ayeuna umur 65 tahun masuk 66 namun 28 dari tambah kahareup atau abdi kudu 80 tahun leuwih umur teh. Apa aya kene ditabarin 80 tahun? Bisa iya bisa tidak. Dina hirupna ge abdi kabayang 80 tahun. Terus kaduga calangan acan ngempor sudah. Terus apakah Bapak itu lamun masyarakat desa Bojong naudzubillah min dzalik 28 tahun ayeuna pada tahun 2050 Masehi di Bojong tercatat masyarakat agamana 80% Kristen 10% umat Islam. Umpama ridho mah jadi laju mundurna agama Islam di kampung urang ayeuna mempertahankan Islamnya susah. Judulna muludan padahal bagaimana usaha mengestafetkan Islam di bapak anak. Lebih-lebih mencetak kiai ahli ilmu. Mencetak ulama kiai itu bisa simsalabim. Ngaji THC, ngaos sesah. Mas Andre 5 tahun, 10 tahun tembakan tina beunangan ukur sakitu-kituna. Mas Andre 12 tahun dengan sakitu-kituna ngaji THC, ibu hese. Ngaji THC. Ngaji THC. Terus kiai. Saha nyebut ngaji babari. Kapan lamun urang ngaji di Putra Hati ayeuna mah diajar ngaji tilu leutik sina bisa maca Quran tilu budak. Putra ibu nu ayeuna usia 7 tahun 8 tahun ayeuna. Putra bapak ibu nu 10 tahun ayeuna paling banter 12 tahun atau tapi mungkin usia SLTA kakarek 15 atau 16 tahun. Ibu pupus, bapak ge maot, anak incurang, tumpukan harapan, tiap-tiap budak sholat saukan jam Nabi, rek sholat fardu, rek sholat sunat, ngocor terus ganjaran anak kahindung bapana di alam kubur. Budak ngaji ganjaran anak ngocor, lain ke pribadi budak kurang ngumpul. Setiap anak kurang melakukan ibadah kebaikan, sholat fardu atau sunat, ngaji Quran atau baca kalimat zikri, mun urang ibu ramahna geus naon, pasti tiap waktu tiap saat unggal dinten ngocor ganjaran transferkeun pahalana ka ibu bapana di alam kuburna. Naon sabab? Panen pahala ibu bapak tergantung kumaha cara ngadidikna anak ayeuna. Nyolehkeun anak itu tidak gampang. Mun berhasil anak orang jadi soleh daek ibadah, berkat upaya didikan indung bapakna
Sanos ibu bapana lain ulama, sanos ibu bapana lain kiai, tapi diserenkeun ka kiai ka ajengan ngan dibiayai sagala-galana nyerenkeun malah ka ajengan nyangakeun pun anak pangomekeun akhlakna agamana bisi salah wudu bisi salah tauhidna. Itu kan tabungan. Ibu bapak pupus bertahun-tahun di alam kubur, kajian ratusan tahun pika ribuan tahun, jasa kebaikan ibu ngarah dan anak karena pendidikan ke majelis taklim ke pondok pesantren bakal ngocor terus ganjaran jadilu bapana. Sebab itu termasuk bagian dina amalan sholihan. Alhamdulillah. Tak eta abdi masih bawa kudu bangga-bangga muludan teh urang mamaduhan tauhid maduhan syahadat teh pakeun Islam sagede tidak lebih tidak kurang. Ulah demi ka bapakna maot ibuna maot tamat riwayat Islam teh seperti anakna geus beda ideologi, anakna geus beda pamadegan, anakna beda keyakinan, urang mah boro-boro beda agama, beda akidah, beda paham di tengah. Bo ayeuna di dieu aya pondok pesantren kudu reueus ieu warga teh, kudu atoh, kudu seneng gaduh pesantren, gaduh ulama, gaduh kiai, gaduh guru ngaji. Itu aset yang sangat mahal untuk bangsa, untuk umat, untuk negara, untuk agama. Kudu atoh. Dan kudu nama urusan pendidikan teh urusan negara. Lain urusan matematika, fisika, biologi, antropologi, wungkul termasuk urusan pendidikan, urusan negara. Ayo ke kiai ulama bari kiai antara menta upah, antara menta bulu ayo wanu yedeng. Di mana ya kiai ngurus pesantren minta upah? Di mana ya kiai guru diniyah di majelis taklim paling minta keur biaya alat tulis kanggo biaya mendidik anak-anak perlu papan tulis perlu alat tulis multipati perlu penerangan. Ieu listrik lain nu abah heuceul nu PLN kudu dibayar marah taklif dasarna ge naik leuheung lamun make taklif dasar sosial ieu mah dipenta 5.000 10.000 paling banter 20.000 keur biaya anak ngaji, biaya anak belajar sholat, biaya yang anak belajar tauhid, biaya anak supaya ngartieun Al-Quran, biaya pendidikan ngadidik anak senanyahoan sopan santun kanu jadi indung bapana dipenta 10.000 15.000 per bulan ku kiaina. Aya keneh nu orang tua teu peduli numah 18 bulan numah eta teu mayar-mayar ka pesantren 18 bulan numah ka madrasah diniyah eta mah kolot gelo nu kitu mah eta mah kolot gelo nu kitu mah kolot gelo atuh 18 bulan numah. Ieu mudah berhenti sekolah diniyah. Ustad ustadzah di diniyah boga inisiatif. Lamun belajar tas lohor, di dieu diniyah sok lohor ini ingkang. Tas lohor beginanya. Tas lohor ketika asal. Lain kunaon ku Pak Ustad ku Pak Kiai teh. Murang kali ngahaja di PPN dokter ketika asal. Komo ayeuna jam 3 kurang 10 geus asal ini. Ulah kamuli, urang salat berjamaah heula. Kapan tadi geus dipraktekkeun wuduna dibawakan abah, diabrikeun budak 20 orang dilatih wudu ku kiai hiji-hiji. Beres praktek wudu ayeuna langsung praktek salat berjamaah. Di antara sopan santun berperilaku salat ka Allah teh di antara mun lalaki make peci alusna warna bodas, rek make peci nasional, peci songkok nu hareureun kitu mama, rek peci nu kieu tah warnana bodas mama, rek dibubuleudan serta kaos abdi pek teu dibubuleudan ge pek, rek munggah haji, rek acan, rek haji, rek lain sakalian salat mah sunat make peci. Syukur lamun warna bodas paling henteu asal aya tutupna we anu lawe ku helm mah salat pada aya sujud.
Ustaz berpikir kumaha yang mendidik anak ke depan. Pan malah punten Pak. Dina kitab hadis dina mustolah hadis lalaki boga anak awewe parawan atawarana dikawinkeun bapakna saumur-umur tara nutupan kepala komo teu nutupan sirahna kana tempat nu kira-kira pieraeun teu nutupan sirah. Bener sok tanya ka kiai. Cek dina kitab Minhatul Mughis leutik masalah hadis eta teh jadi ciri jelema fasik. Aya langgeng-langgeng teh matara nutupan sirah teh fasik eta teh fasik cek urang sonama fasik. Ari jalma fasik teh teu sah ngawalian anak teh. Mun anak awewe diwalian ku bapak asli tapi jalma fasik salajeng zina selama-lamanya. Sok tanya ka ahli fikih. Apa kiai ngalatih jelema ti budak? Barudak bereutik panglikeun kopea itu. Budak kaya 200 badami ustad ustada belaan nganyuk heula ka toko teh. Engke dicicil. Hargana teu mahal, tapi raweuna 7.000 paling mah 10.000 dari kopea alus aya ka budak batu bulu alus nu penting masalah aya we apal jang pendidikan eta. Dibejakeun ngan beda ajengan teu bebeja heula teu rapat heula rek meuli kopea teh. Dibejakeun ka budakna. Wartoskeun ka mamah ka bapa itu ieu kopea hargana 10.000 dicicil 5 bulanan jadi tiap sasi 2.000 selama 5 bulan paling batikna 1.000 beak ongkos ge aya keneh nu inung bapana ngamuk budak mah atuh balik di sekolah tadi gini mama siap saur Pak Ustaz ge 50 dipeci ta ieu peci sia mama saur Pak Ustaz pengen dicicil 5 bulanan cenah sia mama sasasi 2.000 cenah mah 2.000 sabab mun 10.000 cenah mama budak muni atuh mulikeun kopea inungna lain ngadukung ngomong tah Ustaz ayeuna mah sabaraha we kopea cek aing ge tong sakola agama sia teh kopea balik ka itu tuh kopea mah aya urut aki sia 4 bulan aki teh kakarek tas maot dicopot ka kamar kopea urut eyangna tah ieu aku budak leutik umur 7 tahun cadel kene dibere kopea urut akina nu geus pae ari beus teh ka budakkeun beak budak jeung ceuli-ceulina jeung mata-mata dihakan kopea tekan deuleu irung-irungna acan budak beak dihakan kopea ulah katerlaluan sing ngarti lamun ustad kiai di madrasah di pasantren nyin program insyaallah sok tabayun nanyakeun aya naon di balik budak make kudu salat berjamaah di kopea keur mencetak anak jalma nu takwa jalma tegak pilku mencetak anak soleh teh susah Gusti alatan moro mencak di leuweung mending keneh moro pencak mencak di leuweung jeung tibatan nyolehkeun anak susah na minta ampun ibu mah teu berawe ukur minta bayaran 5.000 10.000 ajengan ge teu minta jeung dahar-daharna eta menjaga pendidikan Ustaz mah kilang bara ibu lamun daek barang bere ditekel ajengan teh budakna sabaraha hiji kabutuhanna per bulan sabaraha hiji bayar listrik sabaraha bisi jauh teh ari kitu mah bo ari ajengan teh sami sok ngising ajengan ge kiai teh ibu Ustaz teh kudu ngising lamun ajengan sok ngising pikiran ku ibu rek ngising ke naon ajengan ari Allah ising ke neunana sing waras atuh bi aku ajengan ising Allah ising ke neunana hartina ideal mah teh kalau jadi ekonomi na kudu nama ada ku teu karasa keus sok di RW ieu sakadusunan aya sabaraha ratus jelema aya sabaraha ribu kolot budak jelema kolot ngaji diuruk tiap minggu seminggu sakali geus ari khutbah Jumat da kiai mah kerjaan full time sabenerna mah dimimiti urus nu sakarat maut neak kiai geus hos maut mimaman janazah kudu ku kiai tahlil umal poe minimal saminggu nitah kiai bagi waris neang kiai anak narek kawin hayang diserengkeun ku kiai khutbah nikah ku kiai saksi nikah ku kiai der teh boga budak cukuran parasan akekahan neang
butuh ngaran minta ngaran ka kiai nyieun imah syukuran ngageroan kiai khutbah Jumat ku kiai ngawuruk mingona kiai ngawuruk barudak ku kiai urusan bermasyarakat jeung kiai untung Allah dobareuneuh nya kamenan kiai urusan ajengan teh tiba juga karek borojol tapi kapaeh teh ajengan kabeh tiba di pak borojol orok nepi anu paeh betah kiai mentakan cinta mau ajengan rek kumaha piraku ka RW kudu pidato para hadirin di Jumat sugan rek khutbah ka hareup kewadina kumargi tos kamaung di lingkungan urang sesepuh urang pajengan urang sabar hadir dan kapangker parantos putus mulih rahmatullah dan doakeun kusadayana mudah-mudahan ditampi ku Allah iman Islamna ditampi amal saena dilegakeun di alam barjana tercatat di surga ayeuna teu aya pisan nu bade khutbah wayahna kamu Jumaah ayeuna sementara Jumaah libur jeung Pak RW mari Pak Haji manehna maot maunya Jumaah kudu libur Langsung jadi malam ulah jauh tinggal dengan mahnya dengan baik kabeh merenung tuh kayaknya teh mustahil aya dengan 10 di pojong jarah kabeh ka Wali Songo di jalan mobil nanti gubres kana jurang baik kabeh bisa mata kali jarah tong sobar teuing sesatun saurang mah bisa digubres itulah ziarah da bikin tukang ziarah sok dibeakeun kabeh hari jarah itu kan maju mingguan sekali nolak kau udah cuma anu gering betul nih ajangan ke kapan ajangan jarah kabeh mana lama jarah mah hukum sunat ngawuruk ngaji mah wajib lain ulah jarah nang itu mau ngobrol kabeh jarah Ari inung bapana geus koroti hayang minta goreng hayam dua keureup okenan koreta anakna minta ampun ari mayar ongkos sabun 200 karuga ari inung minta duit teu sebut teu dibere anak goblok ulah disangka alus ku heuceuk ari mongkosan jarah sanajan hukumna sunat jarah kawali sunat cek Rasul mun teu bisa jarah ka nabi ieu mah jarah kawali teu bisa jarah ka para aulia jarah ka ulama teu bisa jarah ka ulama jarah ka mukmin soleh teu bisa jarah ka mukmin soleh jarah ka inung bapa na geus naon jarah ka kuburan inung bapa bakat kudu-kuduna tapi kudu ngerti saarus-arusna ziarah mun lain nadar hukumna sunat tapi hormat ka inung bapa mah wajib lain sunat maka cek hukum fikih anak munggah haji kadua kalina anak munggah haji katilu kalina haji sunat da wajib haji mah saumur sakali sanajan duit ongkos haji na meunang usaha urang meunang ladang desa urang lain urusan jeung inung bapa duit nanu urang rek munggah haji kadua kali inung bapa aya keneh wajib jeung fikih kudu minta izin ka inung bapa heula mun diizinan ku berangkat haji sunat kedua kalina malah jadi ibadah tapi lamun inung bapa teu izinan lengkah maksa munggah haji anak haram bakat dorak-dorakna bakat wajib hormat ka inung bapa rek nyaho kumaha ayeuna anak hormat ka inung bapa sok tinggal dina bab Jumaah pun teu lima guruan Jumaah teh wajib ngan di dieu mah aya kepala desa tara Jumaahan saumur-umur da ibu teu wajib jadi jarang ya kepala desa tara Jumaahan di dieu mah aya kudu tara Jumaahan Hari Jumaah mau pameukeun balik boga akal komo mustahil teh wajib Jumaah teh wajib wajib ari hormat ka inung bapa wajib kumaha lamun bentrok wajib jeung wajib inung bapa gering komo geus mahuf biar kahariwanna mun ningali fisik ningali adat mah gering kitu mah lain bicakeun bawaeun maot ngong adzan Jumaah komo mun boga anak ngan hiji-hijina lalaki atawa anak maloba aya 3 4 5 ngan eta inung hayangna ka anak nu eta we kapakena pokona rek kumaha we
di kabulaan hayang ku anak eta, tuang hayang dihuapan ku anak eta, ngaleueut di asongan ku anak eta, di babatahan kuno sejen ka indung geus kolot-kolot teuing tarang bubu. Ai anak di aku anak eta mah bubu, sekte Jumaah cek mak teh ujian ulah ditinggalkeun mama. Pokokna ujian mah kudu aya di dieu. Mah abdi teh Jumaahan mah tadi masih geus ada Jumaah. Mah pokokna mah butuh ku ujian. Cek fikih mobil khusus mazhab Imam Syafi'i lalaki anu dipenta ku indungna atawa ku bapakna kudu melayani servis jang indung bapakna menang teu Jumaahan. Awas ieu ulah nyebut kabeh penyebar ajaran sesat aya tanggung jawab teh kita ieu. Bakat wajibna hormat ka indung bapak. Nepi ka Jumaahan ge lalaki mah menang stop rek saalakeun malamun indung bapak menta di servis dilayani. Naon sabab? Hormat ka indung ka bapak wajib, tapi salat Jumat hukumna wajib. Mun teu bisa dijamu dikompromikeun kilo mana fardu ain anu mudoyak, mana fardu ain anu muwassa. Ari hormat ka indung ka bapa mah eta mah mudoyak teu meunang diwakilkeun teu meunang diengkeun da indung we mung ku batur. Ari Jumaahan mah muwassa, naon muwassa teh legana anya tigantian ku salat zuhur teu Jumaahan ge aya lohor. Bakating ku wajib-wajibna ka indung bapa kudu ngakuku nepi ka Jumaahan ge teu wajib tajam si eta kasorangeun anak lalaki anu ka indungna dipika butuh tanagana. Ayo direk dibawa ka indungna dibawa ka masjid dibawa Jumaahan. Kita kira kok kudu magaganong ibu. Bari mamawa salat da kahampangan teu eureun teu pantes. Coba mun dibawa lagi kudu pembawa najis ka masjid. Tunda bakating hormatna ka indung nepi ka kitu. Ayeuna teh Bapak Ibu punten jelema teh di Indonesia rata-rata geus demam. Jarang anak hormat ka indung bapa. Hormat keneh ka belut budak ieu. Ari murah belut wah meni dongkol. Karena belut ieu. Panangan kenca tadi da tongong. Nyampai we nu kateuheuh nya kalau tali urang. Dia panggil yang menu bahabna disada. Lempang teh lalauna meni sopan kacida. Ari liwat ka indung bapa haleukeun indung bapa lempeng we teh sirik diheden indung jeung gado-gadona. Mau nyari ka belut meni sopan meni dongkol ka indung bapa teh dongkol. Padahal ceuk Allah dongkol teh ka indung bapa teh. Waqfir lahuma janaha dzulli minar rahmah wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Ayeuna jarang budak anu hormat ka indung bapana maksimal mah hormat. Tinggal dina Ihya Ulumuddin dina bab adab. Kata Imam Al-Ghazali, lobana jelema di dunia nu ekonomina susah. Loba jelema miskin, loba jelema fakir ku ekonomi, loba jelema bingung rumah tanggana. Budakna teu meunang juara, salakina nyalung kawin bae teureun capek. Penyebabna hiji. Selain gagabah ibadah ka Allah, kurang baik, kurang hormat ka indung bapana sehingga Allah marah, Allah murka. Anak nu teu hormat ka indung bapana bakal diwaris ku fakir jeung miskin. Boh ku ekonomi susah hirup hese dahar hese make. Tarkud doa lil walidaini yurisul faqr. Boro-boro anak wali cacare ka indung bapa. Embung anak ngaduakeun indung bapa tiap ta salat, embung ngaduakeun indung bapa teh ta salat teh lewat. Doa mah doa. Ari doa jeung indung bapa minta ampunan, minta maaf kalewat wae. Padahal minimal doa geus dituyun ku Allah dina Al-Qur'an, wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Doana minimal rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ibu bapak di mana wae nu tarang mintakeun hampura ka Allah kanggo dosa indung bapak narek geus hirup atawa komo mentos maot indung bapana.
anak jarang ngadoakeun ka indung bapana, cirian cek Nabi. Yurisul faqra, Allah bakal mewaris fakir miskin, miskin ku harta bana, miskin ku komara, miskin ku ilmu. Nu kadua, lamun anak cara ngadoakeun ka indung bapana, di mana manehna boga anak, ulah kaget mun anakna bakal walah kurang ajar, bikin jatuh martabat indung bapa. Loba indung bapa kecewa ku perilaku anakna, sababongan manehna oge dan indung bapana teu hade ka indung bapana kaluhurna. Lamun anak urang hayang alus ka urang, urang ge kaluhurna kudu alus. Nu katilu nu langkung parah, lamun anak teu hormat ka indung bapa, khawatir mautna moal mawa iman jeung Islam. Maut sakaratul mautna imanna ku Allah dicabut, Islamna ku Allah dicabut, sehingga maut lepas tanpa kalimat tauhid alias maut goreng panuntungan. Naudzubillahi min. Atuh sebagai di bawah muludan mabudak teh nyaho-nyaho hormat ka indung bapa, mata titik ka para remaja, ka pemuda komun teu masantren. Piraku ari nu ngaji di pesantren di pondok mah, ya budak anu teu terikat ku pesantren, ya hidupna di luar titik. Ulah diperlakukeun indung bapa semena-mena. Sagoblok-goblokna anak ka indung bapa mah kudu santun. Sagoblok-goblokna anak ka indung bapa mah mesti hormat. Sagoblokna anak ka indung bapa wasti memuliakan. Kajeun boga indung bapa jelema hina, kajeun indung bapa jelema bodoh, kajeun indung bapa lain jelema tertandang di masyarakat, kajeun boga indung bapa pendidikan anu rendah, kajeun indung bapa miskin bin pamer. Anak boga wibawa, anak boga komara, diharapkan indung bapa mah anak tunduk, tidak ada apa-apanya. Kakarek anak ku Allah diangkat derajatna, kiai bakal naik manfaat ilmuna, pedagang bakal sukses dagangna, petani insya Allah berkah tanihna, rumah tangga bakal leungeun rumah tanggana. Ulah dianggap sepele berbuat baik ka indung bapa. Ka ibu-ibu bapak-bapak nu haladir, ya pasti urang lahir teh lain tina beulah tangan. Pasti urang boga ibu, sanajan teu boga bapa. Apa bisa? Jelema boga indung boga bapa bisa. Anak anu dilahirkeun lain hubungan nikah anu sah, itu dipastikan budak anu dilakukan indungna ku lalaki samemeh diikat dengan ikatan nikah yang sah, kemudian hamil, itu jelas anak teu gablek bapa tapi boga indung. Cirina ti indung mah anak jadah ge ahli waris. Indungna naon? Anakna boga warisan. Kumaha lalakina sanajan teu dikawin tapi geus nogan ti heula urusan. Ti indung mah tetep hak waris jeung hak silih waris. Sok tingali urang Cilemus, urang Bojong, jelema anu sombong-sombong ka indung bapana, ka ajeun sarjana kiai cadu tara baras ilmu. Nete semprek dincak semprek itu salah kirain. Oh, jelema sukses tanpa dukungan dan doa oleh kedua orang tua. Tah mencetak eta teh teu gampang. Pasti kudu disentuh kesentuhan religi, kudu apal ilmu agama. Makana pesantren adalah tempat keur menyolehkan anak. Lain sekadar cerita tentang kelahiran Nabi, mencintai Nabi, tapi buktikan cinta Nabi agama temenang rentas di perjalanan. Rasul marah, Rasul murka, Rasul menangis lamun sampai agama Islam putus padahal dunia nanti acan kiamat. Mudah-mudahan lewat mimbar ieu pesantren di Lampung Subur, putra-putra bapak ibu nu acan maos sinang ngaji, ulah merasa minder wander rendah, asa hina pedah pesantren. Ulah saya ingatkan sekali lagi ke bapak ibu, abdi ge boga lulusan 12, sahinung sabapa hinung abdi teh anakna 12, teu ganti lalaki eta we kudu mimiti kawin bapak abdi eta hinung abdi eta. Muda hinung abdi mah jelema produk zaman baheula. Sampai aja kayak program keluarga berencana, inung abdi geus anakan 12. Teu bisa disalahkeun da programna ka paneureun. Diasupkeun deui susah. Anak geus pikir diasupkeun kumaha sih.
11 anak maaf di dulu abdi itu 11 milih terjadi kiai itu pesantren. Profesinya hiji pedagang dulu abdi terpituin. Nu sesa abe pegawai negeri. Ngan abdi sorangan cepun biak cepun bapak balabit ngaji we sia ngaji sia ngaji. Moalnya bapak boga anak 12 rek jadi pegawai negeri kabeh. Ngaji siapa? Mual sangsara dulu ngaji mah, mual balaksa. Pokona lamun sia ngaji masantren mah gugu ka indung ka bapak, nepi ka bisa ngaji ku sia diamalkeun ilmu da bari ikhlas. Dulu sia 11 kabeh bakal lewat usia ekonomina. Baheula abdi teu percaya. Sabab lain kahayang abdi eta mah kahayang pun biang kahayang pun bapak. Tapi ayeuna karasa tahanus bini mah abdi teu aya niat kibir, tak kabul mah haram duraka tak kabul mah duraka. Ngan Allah ada di Al-Qur'an wa amma bi ni'mati rabbika fahadits. Mun Allah mere nugrah mere nikmat ngomongkeun bejakeun ka batur, ngomongkeun jadi ibadah. Ngaranna cek sunah reus mah pancaran deukeut kana syukur. Dulur abdi nu jadi pegawai negeri padahal geus jelas. Baru penghasilan boga upah tiap bulan teh geus pasti tinggal ditunggu mah golonganana. Dulur abdi hirupna sakituna we. Rezekina diatur, itu korupsi atau apa harga. Dan pegawai negeri mereka mana naikkan, anak itu usaha dah segitu nangis. Abdi pimpinan pesantren guru ngaji. Abdi ngumpul-ngumpulin jam santri uang kue masjid dapur imah masjid dapur masjid imah kasur tumpah. Kita masih siklus tamahan anak siklus tamahan anak kita bukan tumpah naon eta mah pokona mah tumpah. Abdi gaduh anak salapan gaduh icu 410 ka 11 ayeuna berhamil. Gaduh anak salapan dan menikah 4 5 anak abdi kawinkeun tapi masih di pendidikan di pesantren jeung masih kene kuliah di perguruan tinggi. Abdi sok mikir, ari abdi mah di masjid, di madrasah, bawa muruh. Karena ayah paling murid sudah datang ke pesantren atur nuhun, ajeng ngaji buru mau cabut, paling setahun sekali 50.000, 100.000. Naik kana gelangka teh kami. Abdi ayeuna kalau ini di Lombok santri boga hampir 200-an. Ditambah kudu garewok ayeuna 50. Yang tadi dia sebut sendiri manusia sesat gitu. Pokoknya dibandingkan jeung nu datang ieu ayeuna muludan cadu loba kana santri abdi di imah jeung nu datang ayeuna muludan penting ieu. Abdi boga alumni di luar hampir 9.000. Saya punya cabang pesantren sampai ke Malaysia di Johor saya bikin pesantren. Sampai ke ayeuna aya kene santri nu mondok di abdi padahal luar beda negara. Karunya mahal mayar pisan lagi. Abdi tukang mayar tadi pisan malah tapi geus ngeluarkeun duit jang mayar pisah santri 13 juta satahun. Eta teh kakarek mayar pisah unggul geune pae hogena sok abdi teh. Pemidandos mikir pae geus. Abdi ada kenyit pesantren di Medan. Abdi menang tanah wakaf di 2 jalmi lan adi lanceuk. Adina polisi dinasna di Lampung Tengah, di Polres Lampung Tengah. Lanceukna camat di Kecamatan Lumpuk Seminu. Abdi masih ke tanah wakaf seluas 15 hektar. 15 hektar dibikin kami, tapi syaratnya minta dibangun pondok pesantren, dibangun majelis lagi, dibangun madrasah. Ayeuna kopi keur dibangun sampai bulan ieu geus pas 12 bulan alias 1 tahun. Abdi keur membangun pondok, membangun masjid sudah selesai, membangun asrama sudah selesai, bangun rumah kiai ukuran 8 kali 16 meter sudah selesai. Abdi geus ngamukimkeun santri 2an, 1 orang kali ada orang Sumatera, 1 asli orang Manunjaya ku abdi dimukimkeun. Sabab tanah melegat deui 15 hektar
cek abdi tong dibaban kabeh dibupak kabeh geus we dibupak dibaban mas sabutuhna sesana keur sing berhasil jang bekal hirup maneh 15 hektar teh ku kebun kopi geus produktif panen setiap tahun di sela-sela ku alpukat sela-sela ku duren. Abdi punya cabang pesantren di Riau, saya punya cabang pesantren di Bengkulu, saya punya cabang pesantren di Jambi. Urang Bojong Unggul lu pesantren di Aing. Kaliwat. Pada orang Cirebon, orang Indramayu, deket Balongan. Lain tak apa. Itu hampir di sekeliling daerah Bogor. Abdi kenal baik dengan Buya Yahya. Sering Buya ngasih itu ini saran segala macam. Ibu bapak kau muslimin muslimat entong berwal di akhirat berkah ngaji, saya yakin berkah ilmu. Di antara 12 bersaudara nu paling sering berangkat ke luar negeri abdi. Nu pangharepna mau ngahaji abdi. Di antara dulur sainung sabapa. Abdi mau ngahaji geus 15 kali. Abdi malin calo. Boga kabehan teu abdi calo haji lain. Tapi ka sering umroh makomo umroh. Abdi terus 22 tahun. Teu pernah 1 tahun abdi absen dari Mekah. Per setiap tahun paling tidak abdi 3 kali berangkat umroh Tasik Mekah. Seringna 5 kali, 4 kali, 6 kali sering. Ayeuna wae bulan ieu akhir Oktober saya memastikan dia harus berangkat umroh. Bulan ieu ayeuna tadi akan meninggal saksi ngabeana. Abdi belaan ngajulungkeun santri alumni kamari Koelbo tanggal 28 berangkat termasuk berangkatna ajengan bubun teh babaturan abdi ajengan bubun teh meureun guru akang cenah beja loba alumni na di dieu ku abdi ngajulungkeun alumni termasuk jamaah teh ajengan bubun abdi jumpang bawa ke jamaah daya 44 urang siapa teh kudu ngongkos ka alumni teh nyaho nyengclek ngan bawah teh umat lantik usia di Mekah balik ke Indonesia kudu geus ningkat iman Islam hasilna wa hukum Allah kudu beda anak balik teh Mekah. Tapi mau dihitung-hitung ke Mekah umroh unggul geus langkung 70 80 balik mah. Mun dijumlahkeun jeung bunga di sigana nepi abdi ka 100 balik Mekah. Itu berkah ilmu. Lamun abdi teu masantren teu jadi kiai eksahan mah aya nu mayar abdi ka Mekah. Abdi Mekah pulang banting kana mayar. Alhamdulillah. Lanjut abdi dosen, guru, digawena di Pemda. Aya teu mau ngaji pisan. Karunya ku abdi teh aya kang hayang ngaji. Hayang bari cerita. Geus mau ngaji mah daftar we bisnis keukuran. Nu terek asal daftar we pulang terus asa. Aya mau umroh we. Cenah ada akang mah temahi gaji ku abdi di ongkosan kana duit gaji majak bekal akang ka Mekah mah ku abdi di ongkosan moal menta ti anak ka Z ku abdi dibayar cadu abdi berbohong dulu abdi 11 kabeh ku abdi ngantri di Mekah setiap tahun digilir ku abdi ayeuna bulan ieu salah saha bulan ieu bagian saha saya yang bayar teu mata bea. Padahal abdi ukur umal poe di pesantren sok pangingelikeun ku bapak ibu ieu kira-kira potongan jelema susah lain bang nembok. Kecil kira-kira potongan jelema susah lain kira-kira. Abdi mah tara mikiran ekonomi. Duit 4 juta 5 juta di mata seri teh kapur uang 5 juta. Aing kana 5 juta. Ayeuna gerek meunang aing 5 juta patah. Aing pasang target sanes menceritakeun kali di batur. Maka budak bapak siang ngajinya, silakan siang sekolah, penting ngaji, siang sekolah, sore ngaji, sekolah aja paling dugi kerja 2 dia ke asal. Coba lah budak di pesantren, berangkat sekolah di pesantren, balik sekolah ke pesantren, pada asar ngaji, pada maghrib ngaji, pada isya ngaji, subuh ngaji, mau rugi. 6 tahun di pesantren je, ya murni 6 tahun di pesantren
minimal jadi pemimpin tahlil bisa, mimpin hadoroh lancar, maca khutbah lancar, jadi imam tarawih insya Allah cukup 6 tahun di pesantren. Tapi coba anak bapak ibu di pesantren ini timah balik timah SMP 3 tahun, SMA atau SMK 3 tahun, tapi cicingna timah balik na imah ke pesantren 6 tahun. Budak di sekolah ke SMP nepi ke SMA, cek ku bapak sina mimpin tahlil nepi ka molor usia cadu merek bebu paling ngetes pangerangan ke budak bocah tamat SMA tapi tong cicing di pesantren kok direk kita sina mimpin tahlil hadoroh bisa semua daripada bisa kalah lewat. Tapi budak di pesantren sana dari sekolah 6 tahun teh anggar 60 ada sekolah anggar kadinya, tapi cicing di pesantren aja nilai tambah terjadi pegawai negeri jadi imam tarawih jalan, jadi direktur tahlil jalan, jadi direktur madrasah diniyah jalan, terugi ilmu mata berat mamawa buktina abdi dia kemana-mana pedah di pasar apa di luar negeri negara Cina, negara kafir, negara komunis, mesti negara Islam apa jelajah kami bapak kalian negeri gitu paling aja tugas di perguruan tinggi di fakultasnya nah ya tempat tugas paling di dasar segitu poe ke Thailand paling dari fungsi tugas ke Belgia paling tinggi mumpung kawas bapak ibu di Cilimus, Cirebon, Tegalbubu, Indramayu, Pulau ke Bandung, Jakarta, Tangerang, paling tinggi Cilimus hiruk-hiruk batok itu memuat di lobak hanya lagi kan wanya urusan tidak gede tapi mau itu ke Israel. Alhamdulillah mata kuliah dihampas budak di pesantren ke rumah ke bercerek mau pe mudah nempel karena cekil Allah sanaja arinal kinan nu maot ku anak ku ahli waris teh makruh sabenerna mah makruh tinggal dina qayyumi dina sarah Bukhari dina bab talqin makruh nalkinan nu maot ku ahli waris sabab aya tuhmah tapi lain ulah tuhmah teh bisa aya sangka salah musyrika amil biru di buru-buru menang warisan ku batur mapan batur yang makan warisan dia tapi kan orang boro-boro mikiran warisannya gegede nama bapaknya nu bapak teh bisi nu bapak mau teh mawa iman kembali karena pokok persoalan karena waktu sudah sangat malam pindah tanggal tadi tanggal 3 ya itu tanggal 4 ya ceramah terpanjang gitu wah gue ya tadi memitin assalamualaikum na tanggal 3 ayeuna waalaikumsalam na tanggal 4 saya nitip cintai Nabi, cintai Allah dan Rasul dengan cara suburkeun agamana. Kantong-kantong Islam kedah dipertahankan. Kantong Islam itu tidak lain adalah dari mulai madrasah, majelis taklim, pondok-pondok pesantren, sakalian niatan wariskeun Islam ke anak cucu urang. Mudah-mudahan ibu bapak hidup dan mati dalam koridor la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lebih kurang mohon dibukakan pintu maaf. Abdi mana bahasa Sunda na kasar, teu aya niat kibir, teu aya kasar hati ngomong di dieu dugi ka dieu. Mun diukur bisa kieu kasar ka dieu nama samiri di bapak itu. Selembut sudara. Kadieu mukul ibu kepala desa Punten abdi bahasa nawon kieu bimbingan di pesantren dieu mudah-mudahan mampu ngajeng teu cukup ku abdi nungkul anak minong aya kudu di pesantren mulai instruksi na pesantren ngaji kalau catat mangga kalau tebih oke nang jelas anak bapak ibu harus terdidik dengan didikan agama sekolah harus tapi pesantren juga sama lebih harus ke persiapan hidup dan nanti orang di hadapan Allah Ta'ala. Terakhir
baca ya Rabbi bil Mustafa, mudah-mudahan Allah mengabulkan sadaya hajat kurang hajat dunia dan akhirat. Ya Rabbi bil Mustafa damil maqasidana waghfir lana ma ya wasi'an karami. Salam sulat ya Rabbi bil Mustafa damil maqasidana waghfir lana الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا abdi sejata wasul kasalira kanjeng rasul pamugi doa diqabul barokah kacandak wansul ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana mugi Gusti nyalametkeun tina sakur kaawonan sareng mugi ngarizkian kanggo abdi kasayan ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana lebih kurang hapunten anu kasunyun kasadayana. Insyaallah lain kesempatan kita bisa berjumpa kembali dalam keadaan sehat walafiat. Ila liqa ma'assalamah wa bil hidayah wa taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Acara inti peringatan Maulid Muhammad SAW telah terselenggara dan terima kasih kepada Al-Mukarram yang telah menyampaikan ilmu dan mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan bisa bermanfaat buat kita dalam menjalani kehidupan masa yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. Dan mari kita tutup ini dengan sama-sama mengatakan hamdalah. Alhamdulillahirobbilalamin. Dari saya selaku MC mengucapkan permohonan maaf yang sebesar-besarnya apabila ada hal yang kurang berkenan. Terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.